Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajama Islam na mubalik mo akal na uningasan na pangangkan na kitab mo opat na toret anu kahiji na kekanjang na kimusana jabur anu haluana Nabi Daud na tugas na dupi anu katiluna Injil anu katolah na tugas ka Nabi sana putra kisiti Maryamna dupi anu kaopatna kitab suci Al-Qur'anna Nabi Muhammad tugasna Nabi anu terakhirna dikawinaos basmalah ayeuna alhamdulillah